acara anu mulia. Wilujeng tepang dan seun acara matuh dongeng enteng pangbubrahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ye dongeng para wargi sadaya karangan Koswara ayeuna teh mincak bagian ka-21. Bagian ka-21 para wargi carios nyambung judulna Duriat Kabawa Caah. Ih. Nah, lepat ka Jawa Caah yeuh. Teu caah atuh. Duriat Kabawa Ajal para wargi duh kapunten. Kabawa Caah gitu sumerendeng. Sumerendeng sigana para mitra duh wae urang lajengkeun. Kasugri kaum dangu mangjaya ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh para mitra langkung saur bahecare kena mang dongeng ke dia kirang juga makin hapun tanu kasuhun. Nenda jembar hapun tenati para wargi sadaya. Margi aina dongeng sok sir lepat na nembe ginyebatkin Duriat Kabawa Caah senberal Duriat Kabawa aja gitu. Hapun dengka sadari Koswara hapun ten langga urang lajengkeun para wargi. Carios nyambung judulna Duriat Kabawa aja. Dongeng parantos dugi kanalika sukma nepi ka Sumedang harita teh para wargi sadaya. Jendeng maksad sareng tujuan desane sukma teh nyaeta bade naon para wargi sadaya? Bade nepangan Neng Yanti. Padahal Neng Yanti na urang sepupusnya. Kitu mah ngaso we lagi ngaso, naon ngajogeng ngaso wae. Geus kedap aya nu direstui para wargi. Geus kedapnya ieu, pada kirang lawas urang restui heula. Sadaya serius nyambung judulnya nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Bahdira jeung Ambu Emeh ngadon silih rerep bari kawas nu pinung ku pananya jeung duanana oge siga nu hese rek ngawalon kana pananya sukma harita. Samemeh Bahdira ngawalon saterusna geus pok manten sukma nyerita kieu para wargi sadaya. Ari sanggem abdi mah teu kedah janten teuing emutan perkawis Yanti. Nah, kunaon kitu Ujang? Para mitra sadaya harita. Atuh. Ambu emeh teh para wargi sadaya. Sigan heran. Ku ngadenge kecap-kecapan ti sukma nyabit-nyabit perkara Yanti. Bari katempo sigan sedih. Harita teh sigan milu nalangsa padahal apanan basa ka Bandung ku Bahdira ditalatahkeun ka Mangnana Yanti teh keur geureuy. Aba ulah ngabohong ka abdi perkawis Yanti, rek sukma ka indungna bari dina paroman nu wangih ka bunga. Ka indungna pok sukma nyarita kieu. Maulah ngilungan ka Yanti.
Nah, dambu mah rek terus terang, Sukma, ngan tadi ge rek isukan ngabejakeun anak. Rek ambu eme, kanu jadi salakin. Kitu lain rencana urang teh abahna. Oh, benar gitu bisa nganya teh. Naon-naon ari si Ujang geus nyahoeun mah? Pokna bah dira bari ngarahuh narik napas panjang lamat naker. Sukma ngadon hahe-ngahehe kawas anu lucu nyaksian kayaan inung bapana, katempona semua anu bingung. Kena disungguh salinung kena dumak lah kaya bapak apa perkawisian ti mah abdiki terang kaya anjina mah kaya anjina salaresna pokoknya yanti perantos sehat yanti peros damang deh seorang disaprak abang mulih di Bandung ngauningkakin kaya abdi bari wangsul saingai-ingana teras yanti kerasa ngariung nepangan para sepuhna bari ngantosan abdi namun rongkap gitu kebeg bahdira para mitra sadaya. Jeng Abu Emeh ngekebeg riwas barang ngade ngekecapan tinu jadi anak. Nanti salah omong atau wakumah. Hal eta ngajadikin kaheran lain lumayan kerbah dira jeng Abu Emeh. Tapi dasar kolotnya bijaksana, disana kernyumputkin semu, disana kernyidem Rusia. Nutetela kalayan ayem, tinganung picuri jauh nu jadi anak pok bahdira tumanya. Oh, hari itu mah hidap kesungsi bangi jeng Yanti. Sungguh, mau benar Ujang? Tenang atulah, pokok nama ulah sir pikiran. Harita amu emeh ngajeng hok para wargi nepi kamu roleng kena jadi anak. Cing. Sumpahnya hidup pun si depung jengeng Yanti gitu. Sanes kantos deh, namanya malihan sasarangan semobil, terus jalan-jalan ke Bandung. Teras wang sulih kadia, namanya bijajab kan wika payunan bumina. Sukma ngabohong dasian disalahkan ku kolotna, menyebutkan itu dijajabkan ka imahna. Lain doi ngajeng hok nabah dirajeng ambu eme, tapi doi-doi marahin naboga pikiran. Sok sienu jadi anak tu percayaan mu dibejakin ka ayah Neng Yanti nu sabenerna, gus maut. Mun ambu eme mengahuleng gawena bari istighfar sababara kali, Bahdira harita nyusul kupananya hayang nyaho karena jawaban Sukma nusa terusnya. Oh, jadi Neng Yanti teh, jeung hidup teh dah jalan-jalan di Bandungnya. Nah, di mana ada di tepungnya teh? Di Gilu-Tilu, bah, sumung kulonin pengalian gesik, di Kojengkang. Hanyina balik ke Bandung, yang teras, di sarangan, memawi punten, atadina mah. Siang kene, mungku margi nyarengan Neng Yanti, para yang diantur, abdi dongkap teh. Parantoson, dan anjina balanya angwan, terus nganjak kamangan. Nyawurkan anjina terus damang doi. Malihan mah, salah resna mah, anjina teh badai amangan. Sering Yanti teh ngajak nonton ke Cipadung di Tanjung Kerta. Ngajak nonton bangreng, bah. Seorang teh wong iya ayah bangreng di Sinang Aso. Lain bahasa ngantirkan ke bumi nga, daya hal-hal yang matak muligakan. Ah, daya. Kok ungsi asu ke jeruk ima? Tekan, dos, dalimun di sarangan kelebet mah. Yos enging macam gitu, terus lah, terus bunyi beli Yanti arah parfum. Kujang cek aku mak ulah kat itu. Nari ambu, nyari mak pada ini saya, Neng Yanti mah. Terus damang, sepuluh atau satu juan, kaduminan tu ke abdi. Nah ini makai diwagel segala, terus dikantung dulanya. Tengah daguan indung bapak nanya Rita, jom Sukma nangtung kebat keluar. Basa biaya nyokot kunci mobil turun luhurin meja. Sakideung ti harita geus kadenge sora mobil ngakerung dihirupan sarta basa diteang ku Bahdira jeung Abu Emeh kaluar mobil geus ngageleser kaluar ti buruan mapay jalan ka kalerke. Kumaha atuh Bahdira jeung Abu Emeh para wargi sadaya? Bahdira jeung Abu Emeh teu lila aya di tepas sup dewe ka jero ima. Gek dariu karita teh bangun anu lungse naker asa ngadenge dongeng atawa asa aya jaaya di alam impian. Barang adanya keterangan ti Sukma, maka nyebutkan jalan-jalan jeng Neng Yanti. Aina rek lalajo barang jeng Neng Yanti sagala, padahal mapan tetela. Neng Yanti geus taya dikieuna, geus mulih ka jati mulang ka asa, dipunut kunu rahayu, dipenta kunu maha kawasa. Alatan anjeuna nyaeta minum racun tea para mitra, maehan mani. Geusah ninggalkeun alam dunia. Aduh, kumaha atuh abahna, sok sieun kumaha onam we anak urang. Kuher, anak Neng Yanti make bisa ngajirim sagala. Nah, bakat ku gede duriat, kitu ka anak urang atawa kumaha.
Lamun lalakon si Sukma warana pisan make jalan-jalan jeung lelembut sagala atawa aya juri jiliwuri kitu setan minarupa najiwi menjadi asa ngadenge dongeng bu kami mah hayang magara make rek kalajo sagala lalang jo icena bangreng tentu we mobil mah sa mobil meureun ah nanya kitu bakal tepung deui nyaho teuing ah yeuh mikiran age. Urang jagoan mengke baliknya atawa isukan urang tanyakeun lalakonnya si Usa si Ujang. Atuh Neng, hidup teh make sirih jalan milih jalan kitu, make tega ka diri ari budak keneh mah, kajang Sukma ari gede keneh duriat ka anak abah anakku. Padahal mah teu kungsi opat poe deui apan geuning anak abah teh balik anakku. Bah dirangah ruk bari teu karasa hate ngadak-ngadak teh sarebelak teh puguh rasa. Sukma, Sukma teu sangka hidup bakal babarengan jeung lelembut anaki. Aduh, aya-aya wae, aing mah nya. Teu kasawang pisan kumaha teuing ngalahan satu ngaran anak urang engke abahna. Mun nyahoeun yen bebedena sabenerna geus tilar dunya. Ambu emeh ngaru, cuma lima ari rasna sibu jadi anak. Bet babarengan jeung Ning Yanti nu marakayang. Puh, asa teu percaya asa nyeunde, tapi moanya geus si Ujang ngabohong mah. Aya-aya we lalakon hirup mungkin di ima dingin dongeng si ganarame lakon anak urang teh amuna mah oge aya nu ngadengeun disangka mata hayul meureun pati paingan kucing tadi kami mengimpi jeung Neng Yanti patepung sagala wah rame di dongeng teh cincin duit kan ngimpi di rumah cincin sugan we ku abah bisa ieu ditulis kana ieu ieu naon teh heula naskah urang anjeurkeun ka studio lumayan meureun mah honor. Bahadira si ganuwe sergap ngebandingan omongan nu jadi pamajikan make jeung ngalohong sagala tongang ngeriskeun kana hayang jadi pameran sagala barina oge cupat maneh mah yeuh aing mimpi tepung jeung Neng Yanti teh dina itungan mah Neng Yanti aja di tengah leuweung bari ceurik ka dingdiut nyamat-nyamat Sukma nya hari teh basa ditanya naonnya ngajarkeun teh moal tenang tumanina cenah mun canyaksian Sukma kawin jeung Imas tak kitu. Imas, saha Imas teh? Wah Dira bener-bener kerung ngerasa heran. Tapi ngajelaskeun saha-saha nama jeung urang mana nama ngan kitu we Sukma kudu kawin ka Imas. Kitu ngan teh Neng Yanti ceurik ngadingdiut sasamat nyamat-nyamat ngaran Sukma. Ditanyakeun Sukma teh can kapanggih keneh cenah. Sakitu diteteangan ge. Hanyakal cenah kamina keburu lilir da bujur katajong ku Sukma barang sia teh abahna. Weh, mun suas yaki, tuan tu pasal laki deh. Sok segala-gala deh. Leng amu emeh jeng Bahdira. Saterusna tapi haruleng mikiran eta impian. Jeng haruleng mikiran kajadian kealaman ku Sukma. Kasawang kumarane hanana pisah kumahunting. Kuciwana diri Sukma munyahun kana kaayan Neng Yanti sabenerna. Malah bisa-bisa Sukma moal percayain kana kaayan Neng Yanti. Pengusahanya tanah geus mulih ka jati bulang ka asal. Di sejen pihak Sukma jeung Neng Yanti geus cubuk ka wewengkon Cipadung. Reg mobil teh eureun palebah jalan ngolecer. Neng Yanti katempo leuwih geulis batan kamari beurang. Malah pakaian oge estu payus jeung pantes make pakaian sing sarwa bodas. Rok sakapat bodas bari basa. Mobil eureun teh pok ngaharewos ka Sukma dilirna meh antel kana pipi Sukma. Kang, pernah dicana katongol mobil nanya lebar jalana awon. Memangnya di Cipadung katongol teh harita jalana goreng. Batu taringgu jabati nanyak dinyak. Pantes munenya ti lebarin oge mangkari mobil alus. Dibawakmu dibawaku Sukma harita. Simpen wedi dia gitu. Cek Sukma semua anu bingung. Ditinggalkan sien kumaha onam ari dibawa daknya. Jalan didinya teh kakein sakin terus nanya. Goreng pisan manih nagenya ho. Komo tipe lebah lemur cimuncang kasinang asoma luwih tarimu jalan. Simpennya di dia kan bilihnya sema. Menganau pemirsa tios urang napa katongo kan. Eh, silap terus jam sora kan. Aku ngelap deh itu ngabantun erloji. Red Sukma ngereret kena jam tangan. Ngajan samar-samar gersidik nuduhkan jam setengah salapan. Tos setengah salapannya. Tos nagikan kan, tos nagikan lah, orang keluar. Enggak. Para wargi anu mulia. Naso heula. Naso heula para mitra sadaya naso.
bada menekin pantau mobil. Jeruk dua anak tarurun di jero mobil harita teh para wargi sadaya. Kabeneran harita ayah lalaki nyampirkin si ganakir narona murina. Dan nyolenangkin sarung bari nyolotkin baterai kepala bah manehna. Eta lalaki umurna kurang lebih 40 tahun teh nyampirkin kasukna bari pokna. Pada kemana cep? Pada nantain kasih nang asoma. Mungkuma hanya jalan awon ya kata Allah nama. Pokna para mitra kawas nyarita kadirina pribadi wae. Nuhun awon yang ayam cep. Toswela simpen di dia mobil akan dijaga rumah. Kersan nang bagian rona nujungan tosan batur mangai di dite dite. Oh, nuhun atuh ayah kersan anuan. Titi penyanyanya. Nuhun mangga-mangga tos dikonjin cep. Parantos mang. Kusiwala sukma ngaluarkin rokok sabungkus. Malah duit salamar tina saku baju. Song dibikin kasih emang. Yang ngatur rumahnya nah, kamu galih rokok. Iya ya. Senanteng, opiannya. Tak kamu nyusur rumah ya. Soal tamih-tamihnya. Alah. Sawiyos adun jep. Alah, sawiyos. Atau kena gigian jep. Ngawal adun jep. Si emang api-api numbung nampak mekekekepehan segala. Padahal apanan iwati hayam nutubutuhin ku duit yang rokok. Alah, canak gilin jep lah. Mang ada sinis bubur. Tidak lagi sinis muruhan. Ya mah tamih lumayan. Kamu ngagali rokok, tak. Atau napi dah rokok mah ayapan. Kamu ngagali etale leketin si kopi lah. Dengan ke warung gitu. Kange nonte ngahanditan iya, ngahanditan awak. Sukma maksa mikir eta duit yang rokok. Nyata burung diterima ku si emang. Aduh, aduh, mumun atun jep. Serang syaham yang tonton jep. Itulah eta jalan alap ilik kasakuri lingin eta tempat tetela uwis sasaha. Nyan heran irung nama unas ingus ngambil sisingi tanu batak segera. Dua anang, cek sukma bari lengan kenca nyekelan kena tak-tak yanti. Dua-an, dua-an serang syaham jep. Serang iya rencang, dapan iya iya gigirin abdi. Nah, ya anjir mau nyelira. Mang atuh jeung lah bari angkat mah ka dewe. Di jalanna utamina mah cokot asana. Sok aya nu aja nuturkeun. Jurig nya moal mang teh. Asal urang nawe teu ngaganggu, yakin mah aing ngaganggu pokona mah. Rek sukma ka Yanti bari pokna. Ya. Tema Yanti launan tapi najan lalaunan teu burung kadeng. Puguh heran si Mang teh. Da keukeuh kumanehna mah teu katempo aya jelema sejen. Ari lain jajak ka mah nu aya hareupeunana. Serius yang saja. Sambil ada rencangan. Tas ngomong gitu mah terus metot lumi neng Yanti. Leos ini tibinya lumpang kawetanku. Mapai jalan taraha ningalkin si emang nukir olohok bengong sorang. Si emang bener-bener ngerasa heran ku kajadianu kealaman dia kumanehna. Lantaran teteh Yohana mah tetep jelmanu dia teh muna mobil teh jeng mere duit kamanehna ngan sorang. Tapi tilawa omong. Lah. Mangsa bodoh teuing, ngerek sorangan, ngerek duaan, ngerek jung yurig, oge nu penting mah aing meunang milik ya. Aduh, alus ya kukulinciran dedeh. Ngerona peuting ieu aing mere duit jeung rokok. Lumayan rokona seberbatang deuing. Duh, 8 batang deuing ya, kakara di ieu udu 2 batang. Aduh, mangkana rokok meunah ieu mah. Rokok kota ieu. Aing mah lumayan ya. Kau ingin mau pakai muri rokok, pakai muri beas, kau ingin nyamu, jeng inung si kucrit lah. Teka garu gak ingat. Lewas si emang dina hati nama pinuh kukaheran. Ngalewas muruka gardu rona, itu jauh tidinya. Goledag na goler, bari ngadagoan datang na babaturan ngarona peting eta. Tetela di tempat panglalajuan geus loba jelema menihiri usi. Kasenian bangreng tur di bawang kon Tanjung Kertama memang zaman harita masih keneh loba nu resepi. Najan tatabuhan ka itung basajan tapi ku ayana bisa ngaracik bisa nyampur-nyampurna igelan baheula jeung zaman ayeuna anu disebut caiponga. Ngajadikeun kasenian bangreng teh harita di pikaresep. Boh ku kolot boh ku barudak mora. Kahayang kolot anu resep dina lalaguan baheula di ladena. Niat itu kahayang berubah meranul sepelala guan jaipongan zaman kiwari di ladena. Bari ayah onyong. Kesenian di pakampungan macan bener-bener komersil. Ngajanu mayar iklan natibang mayar 50 perak atau 100 perak. Ih, di ladangan weh. Malah tampolana tara mayar pisar. Tara iyo jadi pikiran mu penting asal ngahibur mu bogahan.
Hiburan Bang Rengges ngamimitian manggung katempo budak karya Harita Kurnia. Dibarengan ku budak duaan Sapantar jeung manehna duka babaturanana duka lancipna atawa adina. Nganu tetela najan barudak keneh igelanana alus ningang kana wirata. Neng Yanti jeung Sukma narangtung teu deukeuteuing kana balandongan. Ngahaja rada angang harita teh paramita. Pangna kitu cik Neng Yanti manjarkeun teh ngarah Jongjong. Ngahaja rada jauh narangtung hanapeun tangkal kadongdong nu aya digigireun imah nu boga haja. Nyaharita karasana ku Sukma asa pohara nikmatna lalajo bari ngekeupanu geulis. Mojang lenyang nu sawalasna kapi eling. Anu salawasna aya dina kongkolakna tana lengket masket. Hese dibapalerkeunana. Harita ngajejempe maneh bari panon maduanana manco kahareup kapal bah panggung bangga. Jalma-jalma nu nempo Sukma jeung Yanti taya nu teu katadi. Nu kasep jeung geulis komo munilik kana kaayaan Neng Yanti. Katempo beungeut siga cahayaan bari bibir salawasna bangun amucuy angus. Beureum teu karana dibeureuman. Imah beureum ti ajalina, beureum ti kudratna. Keuritan beungeutna daun seureuh estu payus jeung buuk ngarumay panjang semet bujur. Nya kitu Sukma katempona kasep matak dung deuleuun sakul barudak parawan nu kaparengan lalajo harita. Nempo kadinya cinetna keur nu kapareng nempo kapala bahayan ti jeung Sukma. Batiku merot we nureuyan ciduh bari kataji para mitra jeung katarik ati. Beuki peuting nu lalajo beuki loba nu ninggal piligenti antara budak mora jeung kaum kolot. Ngahaja aya nu ngatur ngarah adil. Dua igelan kolot diselang dua igelan mora. Malah kabiasanana nu kolot tersebut nugis aki-aki dina ngigelna make jeung sok ngamat bangsa karuhun sagala. Da make aya nu kasurupan. Kituna munigel dina lagu Ayun Ambing. Nuhun lagu Ayun Buhun diteruskeun kana gendut. Kana gendut nuhun. Naon lagu naon lagu gendut. Terus menta lagu Ayun Ambing atau diteruskeun kana lagu Malom. Yo ieu mah daerah Sumedangan para mitra Bang Rengges Sumedangan atuh. Ciri khas gitu ya Sumedangan para wargi. Ngaso heula ngaso ngaso. Kulantaran bisi arep-arepeun inung bapana Neng Yanti, sanggeus Sukma ngareret kana jam tangan harita tepok ngomongkieu. Ya. Tos 12 tos meni. Tos teu betah kan? Cik Neng Yanti bangun haroreangan rek diajak balik. Ari betah nama betah resep, resep pisan mun bilih sepuh Yanti dedeupeun. Ulah meuli teuing geuh. Ulah meuli.
Sukma kekeha para mitra ngajakan balik carita tekan yang Yanti. Anu lagi tabu 12 kan? Tadi maresep kene, kehilangnya. Sekedap deui, tu tinggal tu nonton kami seueur. Ngibinya kawanikan selinalkeun mah. Mata presok mau arah nunggungkul kan? Harita yang Yanti tetela betah naker. Resepun kene lalago sargap naker dina ngebandungan nukur ngarija. Senes naon-naon yan sok sieun tuang ramawe benu ka akang ari Yanti mulihna wong yungi teuing mah. Cek sukma hariwang kudu tacan karuhan. Naon-naon apa ge? Anya ge uningan abdi mah ayeuna nonton sareng akang. Tadi ge nyaurkeun ku naon akang teh karorompok heula. Ari sanga bae ge atos rontong kitu. Oh jangan leres tuang rama kali tuang ibu satujueun. Pami akang ngahiji sareng Yanti. Kuntenan wae mah di anjing mah. Saya ingin kene akan kararompok leroskeun hubungan urang teh mun ngadak-ngadak para mitra budina ning Yanti jadi alum. Komo mun tibeurang mah bakal katangan jentre budi ning Yanti pias koneas taya getihan. Kenaon kitu? Sudah ngalaksana urang mah hiji teh Kang Sukma pergi. Ning Yanti teh kabat nyaritana. Pergi naonnya? Sukma ngarasa kaget hadena sadar yen harita teh dipanglalajoan. Muntu inget kadinya abong di muntunya gorowok maka ku ngerasa panasaran. Ku kekecapan tining Yanti pedah loba numatak teka hartina. Kurang badi wang suruhnya berolanya. Yanti kalah ngajak idit tininya nenyang lingin Sukma ngajak balik. Or tadi cena betah kene. Tadi cena resep kene. Ini urang ah. Urang mah. Akhirnya ini mau punya sahasai. Uyuh yang jong-jong ngobrol di urang ke tiasa tepang deh. Yan kemana wae gini nyari ustai Yanti maaf. Atau tukah harti kurkan Sukma mau kenyebatkan bilik tetepang di segala. Napa di kemana gitu. Masuk irsaur tataros kan. Ya. Kan tadi dia akan ngajak muli. Kurang bari mapa ngobrolnya. Yuk. Salah ngok Yanti nyium karena pipi Sukma. Ayo atuh. Nyana wewa orang sami-sami lah. Muli. Kenapa hati yuk? Koleset dua dana ngoleset di atas tempat terus keluar di lingkungan ulalajo. Sarta sakeudeung oge Sukma jeung Neng Yanti geus aya di jalan muka kidul. Leumpang ngareneng pacekel-cekeleungeun hadina bulan reyem-reyem nemongan. Mun teu yakin bakal ti tatarajong mangkaning sapapanjang jalan taringgul ku batu. Jaba kenca katuhun jalan hieun kurungkun saliara jeung saliara para mitra jeung Kipai. Leumpang sakeudeung geus nepi ka pelebah astana Cimuncang. Yanti tipe kerti kekerketnya kelan ka Sukma si Janusiun pedah ngaliwatan ka pelebah astana. Siun kan? Yanti ngabiri gidi. Siun kunaon sadayana jalmi bakal maot. Yanti kada siun ku eta ku astana. Beureung enjing beureung pageto bagian urang jadi pangisi astana. Ba oge ningali astana tempat nu maot urang kada eling kana maha kawasa. Urang ngaboga kayakinan hiji waktu urang baris kitu. Sukma ngabeberah Neng Yanti. Najadnya manehna make ngarasa muring kapuluk-puluk, tapi satekah polah micin rasa kasihun. Nunya tamah ngabeberah nu jadi beben, sangkan teu kateterusan ngalaman kasihun. Harita Yanti ngahep-hep barisa kapung mapaguh muntang kana tak-tak Sukma. Keureuh Sukma mah kacida bagjan anu aya. Karasa ku manehna dina mangsa dua gunung sakemeran adekan awak manehna. Karasa hanep estu karasa paramita. Nikmat karasa. Mun kaayaan Yanti teu tenang deui sanggeus ngaliwatan astana, malah ayeuna mah geus ngaliwatan lembur babakan caling. Beras kalmur Cimuncang jalan mudun kaayaan teh teu pe kasieun. Da kenca katuhun jalan imah wungkul. Yan kan suka mah teu ngartos ku kasauran Yanti tadi. Naon margina Yanti makin nyebatkeun urang sigana mau alaksana ngahiji. Naon margina cobi sok. Nah Yanti tos kagungan di papacangan atuh tapi Yanti bade nikah ka Cep Buldan atuh tapi kumaha? Kupina Yanti tos caketnya nikah ka Cep Buldannya. Aya keur mah tos samunggu awe mugi apanjang ngapunyung. Sina naon teh ribut raut kitu. Reg ning Yanti leumpangna eureun Sukma milu eureun. Di antara rayem-rayem cahaya bulan manehna silih teuteup. Sinar panonu nyata siga silih pentangkeun ka panasaran. Harita teh para mitra luk Neng Yanti tungkul geus kitu lalaunan. Tapi pasti Neng Yanti ngalengkah deui. Ngalengkahkeun para mitra sukuna. Bari leungina mah teu lesot nyekelan pigulang leungeun Sukma.
Nah, Kang Sukma can caya kene karena kacinta abdi. Tentu. Nah, tibetnya ios gitu, kira kene pengorbanan abdi. Anu ngerem maneh salami akan ngejatuh ayah di lemur. Yan, salesna sekedik oge Kang Sukma tu can caya karena keteguhan maneh Yanti. Karena kacinta Yanti, karena pengorbanan Yanti. Dunia akan salesna gaduh panutan anu sajati. Anu sakitu satia satuku dina ngoning micinta kadiri engkang. Muna margina Yanti namai nyawurkun, yan mengatiasa laksana urang ahiji. Kaayaan, Kang? Kaayaan, kaayaan kumaha ya. Mayahna ulah katalai uninga kaayaan merewa kumaha mengajantankan urang tiasa pisa. Nungka payuna, Kang. Tantos uninga naha kaayaan kumaha saatnya naru dimaksad ku abri. Nanti tiasa diterangkan ayuna ya? Mayahna mengatiasa. Nah peda, bunyan lah. Yanti balik nikah serang sebulan. Kipun dimaksad ku engkang tanya. Tiga pungkur ge pangitan abdi parantos ngahiji serang Kang Buldan. Upaminya abdi bogoh maka Kang Buldan. Kernaun nyiksa waruga. Kernaun abdi. Kang pemisanis. Ageng kacinta, ageng nuriat ka akang. Dumarida matak watir kana kekecapan ing Yanti harita. Muka dengena kusuk mak para wargi sadaya ngaso heula ngaso ngaso. Kan banget Yanti, sut-sut ku sapu tangan beureumna Yanti teh. Si Panon Sukma disusutan dibarengan ku kaduduh jeung kapanasaran Sukma. Hapunten Kang Sukma ya. Akhirnya nyaritana kedalisan. Harita Sukma dibarengan ku karumasaan rumah sagus dirina ngarah, dirina geus ngaraheutan hateuning Yanti. Akang mah teu lepat. Sabijeuna rumah teu lepat, melepatna kaayaan Kang.
Nah, itu akang teh make nebihan. Nebihan abdi kamaha? Kunaon make lunta kanu anggang? Kunaon akang teu ngahtiaran supaya abdi dipasihkeun ku apa? Kali ku ibu. Ima sapertos mitunya ah engkang make angkat ka Bandung, diteang ka Bandung akang teu aya. Yanti nyegruk ceurik ka nyinyirian bari ngasupkeun leungeun kana dada Sukma. Teu kungsi nyarita naon-naon Sukma. Harita nya Neng Yanti cengkatkeun beungeutna neutup sakeudeung ka Sukma geus kitu pok ngomong. Urang ngaraskeun apa akang? Ieu atuh. Seueur perobihan geuningnya nutung miba ka diri Yanti panutan akang teh. Seueur hal-hal anu matak teu kahartos ku akang. Kapayuna duka enjing duka paketo akang baris terang baleranana. Teu kedah diterangkeun ku abdi bilih akang teu percanten ka abdi. Mending akang terang ku nyalira margi sepuh akang ge apanan teu acan terus terang. Mau ngingakeun kaayaan abdi nu saenyana. Leres teu? Atos ulah seueur emutan asa kirang sae wengi inu endah ayeuna di papayasan ku tatarucingan. Sukma ngarasa heran ku parobahan Neng Yanti nu tadina ceurik nyegruk banguna langsa ayeuna mah bangun nubungah make kadenge ngahihi sagar. Tapi Sukma teu kapapanjangan mikir lantaran najan ku manehna ditanyakeun terus terang oge sabab musababna. Neng Yanti teh teu lamun terus terang nu nyata mah dina hatena Sukma ngagerentes kieu. Aya naon sabenerna nya make nyebutkeun moalaksana jeung aing. Ditanyakeun mung nerangkeun. Keun isukan marek ditanyakeun ka kolot aing atawa ka sepuhna Neng Yanti. Piraku sepuhna teh nyahoeun onaman. Atawa sahanunya hos sanggeus Neng Yanti cageur ku kolotna dipaksa sina kawin jeung Cep Buldan. Beda aing nu disusulan uluh wae datang. Kedung jempekan lamun. Antean. Taya hal-hal nu kedah janten lamunan keureun Kang. Nyata mah akang bagja bingah siang. Tadi tiasa sasarengan Neng Yanti ayeuna sawengi urang sasarengan lumampah bari silih tamplokeun ka Cinta. Ulah bendunya ka abdi sing percanten ka Cinta abdi mun keur akang mun bakal langkung bingah keur abdi upami anjing pageto akang tiasa laksana ngahiji sareng imas. Yanti sok kana wae nyarios teh. Piraku ge kedah nikah ka Imas. Apan panutan akang mun salira nyalira Yanti. Tos begitu. Aduh, ngalorna teh teu aya saurang-urang acan nya. Palebah panunaan mobil harita para mitra memang kaayaan ti isinaker sareng baktosna ka Bujang Set. Dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kancan ngaturkeun nuhun, mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun nyedonging kirang nyugemakeun hapunten. Mangga sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permias.